Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Sebelumnya, apakah suara saya jelas atau kurang? Jika kurang jelas, mau memakai headset atau cukup? Cukup, Jelas, Kak. Oke. Ya, hatur nuhun atuh pami jelas mah. Rekan-rekan Ika Madin, alhamdulillahirabbil alamin. Kita hari ini dapat bertemu kembali walaupun kembali ke seperti dahulu kita bersua melalui daring, dunia maya, dunia yang tidak nyata ya. Namun tetap kita harus bersyukur dan mudah-mudahan Allah senantiasa melimpahkan kesehatan kepada kita semua. Walaupun ada beberapa dari rekan kita mungkin yang sedang sakit, dan mudah-mudahan Allah menjauhkan dari penyakit yang sangat fenomenal pada hari ini ya, pandemi Corona COVID-19. Mudah-mudahan kita senantiasa dijauhkan, dan bila sudah terkena, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala segera memberi kesembuhan supaya aktivitas kita semua kembali normal gitu ya. Nah, rekan-rekan Ika Madin yang kakak cintai, kembali ke laptop dulunya, kembali karena hanca. Kemarin kita sudah membahas terkait fardu wudu atau disebut juga dengan rukun wudu. Nah, sebelum masuk ke materi selanjutnya, ada beberapa hal terkait dengan wudu. Seperti yang kakak uraikan di awal-awal pembahasan bahwa pada setiap syariat, pada setiap ritual itu tidak terlepas dari yang pertama rukun atau fardu, yang kedua syarat, yang ketiga mubtilat, yang keempat pasunatan. Jadi yang pertama fardu wudu. Nah, kemudian nanti akan dibahas syarat sah wudu. Kemudian juga akan dibahas hal-hal yang dapat membatalkan wudu, dan juga akan dibahas pasunatan-pasunatan wudu. Nah, dalam setiap ibadah pun demikian, semuanya, baik sholat atau ibadah yang lain. Sholat, puasa, zakat, dan sebagainya. Dan semuanya gitunya. Jadi tidak terlepas dari 4 komponen ini. Fardu, syarat, mubtilat, pasunatan. Nah, kemarin kita sudah selesai membahas terkait fardu wudu. Ayeuna urang ngabahas ngaclok sakedap, urang ngabahas kana pasunatan wudu. Nah, rekan-rekan Ika Madin semuanya yang kakak cintai, bahwa kita sudah mendengar hadis yang sangat populer bahwa tiap butiran air wudu yang menetes dari tubuh kita itu secara tidak langsung membuahkan ampunan dari Allah. Dalam artian kecelakaan wudu urang teh eta teh ngarageurageun dosa.
Nah, para ulama membahas bahwa tidak setiap wudhu seperti itu. Akan tetapi wudhu yang komplit naon parduna pasunatanana dilaksanakan semuana, kemudian syarat sahna dilaksanakan, dan mubtilatnya dijauhi, pembatalan wudhunya dijauhi. Maka jika masuk pada kriteria itu, setiap orang yang berwudu itu sama dengan mendapatkan ampunan dari Allah. Karena setiap butiran air anu ngeclak yang berjatuhan dari anggota wudu kita itu sama dengan dosa yang terbuang. Gitu. Jadi orang ando karena pasunatan heula. Sebab ini bersinergi antara rukun dan pasunatan heula. Nah, nanti insya Allah minggu besok kita akan masuk ke dalam syarat sah wudu, baru nanti pembatalan. Rekan-rekan Ikamadin yang kakak cintai, seperti halnya ibadah lain, wudu pun ngagaduhan pasunatan. Gitu ya. Ngagaduhan pasunatan. Yang pertama, pasunatan wudu teh ialah tasmiyat. Tasmiyatun, artinya membaca bismillah. Membaca bismillah itu paling sedikit itu dengan membaca bismillah. Secara sempurna ialah dengan membaca bismillahirrahmanirrahim. Malahan saking pentingnya membaca bismillah, Imam Ahmad bin Hambal itu mewajibkan pembacaan bismillah sebelum melakukan ritual ibadah, termasuk wudhu. Gitu. Nah, dan disunatkan pula, jadi ada berkaitan gitu. Disunatkan satu acan wudhu teh membaca bismillah. Dan disunatkan sebelum membaca bismillah itu membaca ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, baru bismillahirrahmanirrahim. Eta pasunatan wudhu nomor kahiji. Saking ku penting-pentingna maca bismillah sehingga setiap orang anu lupa atau tertinggal membaca bismillah, maka disunatkan dia membaca bismillah, disusulkan di tengah-tengah. Bismillah awalahu wa akhirahu. Dengan baca gitu, bismillah awalahu wa akhirahu, atanapi bismillah fi awalihi wa akhirihi. Begitupun dengan hal-hal lain yang disunatkan membaca bismillah. Seperti apa? Seperti makan, minum, menyusun skripsi, gitunya, menyusun makalah, dan semua hal yang disunatkan yang lain untuk membaca pekerjaan lain yang disunatkan membaca bismillah, itu pun jika terlewat disunatkan membaca bismillah di tengah-tengah dengan membaca bismillah awalahu wa akhirahu atau bismillah fi awalihi wa akhirihi. Itu yang pertama, membaca bismillah. Kemudian yang kedua disunatkan itu ialah membasuh kedua tangan sampai buku tangan gitu. Jejendolna ieu. Jadi sebelum wudhu kita disunatkan untuk bismillahirrahmanirrahim teras ngawasuh panangan. Ada ulama juga yang menyatakan bahwa antara mengucapkan bismillah dan membasuh tangan itu dibarengkeun bismillahirrahmanirrahim. Itu sabios-bios. Jadi yang penting bismillah dilaksanakan, ngawas bismillah dilaksanakan, begitupun dengan mencuci tangan. Mencuci tangan hukumna sunnah. Nah, Ghuslul kafaini teh ini teh kumaha praktekna, sebab banyak orang melakukan pekerjaan ini tapi salah sehingga tidak memenuhi unsur pasunatan.
Nah, dengan syarat ma'an. Jadi diwasuhna teh babarengan. Cai ngocor diwasuh. Bukan kieu cai ngocor wasuh hiji, kemudian hiji deui sanes. Lamun kitu berarti orang teu kengeng ganjaran sunat. Jadi harus dipisahkan antara pekerjaan biasa dan pekerjaan yang mempunyai nilai sunat. Kan sebetulnya seperti tidak ada masalah, tidak ada perbedaan antara ngawasuh biasa jeung ngawasuh kieu. Akan tetapi dalam agama itu berbeda. Upami kieu mah lil ittiba karena turut ka Kanjeng Rasul sehingga yang dilakukan seperti itu mempunyai nilai sunat, mempunyai pahala. Gitu. Nah, ma'an ilal ku'ain babarengan dugi ka tigelangan duanana. Ma'at tasmiyah al-muqtaronah serta membaca bismillah secara bareng. Jadi bisa bismillahirrahmanirrahim, bisa kieu lah bismillahirrahmanirrahim ame ngawasuh kedua tangan. Gitu nya. Nah, ngawasuna sabaraha kali? Cukup 1 kali. Eta tos memenuhi unsur pasunatan dalam membasuh tangan. Kemudian perlu dicatat yang ketiga, sunat sebelum orang melaksanakan wudhu teh ialah pasiwakun, disiwak. Jadi orang satu acan ngawasuh naon wajah, orang teh disunatkeun ngalaksanakeun pasunatan heula. Tadi ngaos bismillah, kemudian nomor kedua ngabasuh kedua telapak tangan. Yang ketiga disiwak. Upami siwak tradisional mah dengan kain arok, dengan kai arok, kayu khusus yang ada di Jazirah Arab. Jikapun tidak ada, maka bisa dengan kain, bisa dengan sesuatu yang anu keset dengan kain, atau lebih modern dengan gosok gigi, memakai odol, mangga. Akan tetapi tentu saja nilainya beda. Beda kumaha? Bedana lamun siwak ku kain arok mah itu mendapatkan nilai plus, nilai lebih. Karena Rasulullah SAW melakukan hal itu. Dan ada sebuah hadis sahih, laula an asyukko ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu'in. Kata Nabi, seandainya tidak akan mengakibatkan satu kesukaran bagi umatku, maka yakin aku akan memerintahkan seluruh umatku untuk melakukan siwak sebelum wudu. Ye saking penting-pentingna siwak. Malahan mah kata sebagian ulama sunatna siwak teh masukana sunat muakkad, artinya sunat anu dikekehkeun. Sunat pisan lamun cek bahasa urang mah, sunat anu dikekehkeun. Jadi melakukan siwak. Gitu. Nah, ini adalah bukti bahwa Islam itu sebagai agama yang sangat mencintai kebersihan. Urang bade wudu disunatkeun ngawasuh panangan. Naon margina? Margi bilih urang wudu, panangan urang kotor, membasuh muka urang dengan maksud mensucikan tubuh kita, mensucikan muka kita, tapi dengan air anu aya dina tangan kita yang kotor. Berarti kan sama jeung bohong. Nah, makanya Islam nanti marentahkeun untuk melakukan seperti itu, dimasukkan karena pasunatan, gitunya. Nah, begitupun siwak hal yang sangat penting, sehingga
Saking ku penting-pentingna siwak sama dengan pentingna ngaoskeun bismillah. Jika ada orang yang lupa atau sengaja meninggalkan siwak di awal-awal, maka disunatkan untuk melakukan siwak di pertengahan. Itu. Malahan mah, begitupun juga bagi orang yang ingin melaksanakan sholat. Sholat sebelum sholat disunatkan siwak heula. Hilap atanapi teu dilaksanakeun di awal, maka sunat ngalaksanakeun siwak di tengah-tengah walaupun tengah sholat. Akan tetapi tentu saja dilarang melakukan pergerakan anu banyak. Misalkan ku soroban cukup kihunggul seret tos tong kikituan di tengah-tengah sholat mah nggak boleh, jadi batal hukumnya gitu. Eta saking ku penting-pentingna siwak gitunya. Baik sholat fardu atanapi sholat sunat selama belum belum aweh salam, belum assalamualaikum, belum batal dari sholatnya, tetap disunatkan siwak di tengah-tengah. Begitupun dina wudu, selama dia belum selesai wuduna, maka lamun hilap atau meninggalkan siwak di awal, maka disunatkan untuk siwak di tengah-tengah wudu. Nah, itunya. Malahan mah siwak itu sangat penting bagi kita, bukan hanya bade wudu, bukan hanya bade netepan, akan tetapi melakukan sesuatu hal yang dianggap baik. Seperti apa? Contoh, seperti litilawatil Qur'ani, baca Quran, disunatkeun siwak. Atanapi litilawati hadisin, membaca hadis, disunatkeun di siwak. Atanapi au ilmin syar'iyyin, atanapi mau membaca, menghafal, atanapi bade ngaos ilmu syara, ilmu agama, maka disunatkeun melakukan siwak. Dan disunatkeun siwak oge ialah likuli tagoyuri pamin rihan aulaunan. Disunatkeun siwak dalam setiap kondisi mulut itu berubah. Seperti apa? Binahwi naumin. Contohnya kita mau tidur atanapi bangun tidur, kita disunatkeun siwak. Au aklin, sebelum kita makan dan sesudah kita makan disunatkeun siwak. Jadi Islam mengajarkan itu, upami dokter mah ngajarkeun sikat gigi teh habis makan dan sebelum tidur. Agama mah lebih dari itu, lebih perfect, lebih sempurna mengajarkan kita. Kita disunatan menggosok gigi teh ya, sebelum tidur, kemudian bangun tidur, kemudian sebelum makan, sesudah makan, gitunya. Dan setiap ada perubahan dari mulut, baik ambeuna misalnya, itu asa bau, misalnya, komo upami atos emam sesuatu anu matak ngahiliwir, mam jengkol, mam peuteuy, mam bawang, ya. Eta mah kedah pisan ngosok gigi, gitunya. Terutama siwak, upami teh siwak yang ngosoknya ku odol. Gitu. Atanapi dengan mau masuki masjid, atanapi mau keluar rumah, ya. Mau keluar rumah disunatkeun siwak. Atanapi pas masuk waktu sahur disunatkeun siwak gitu. Nah, jadi tadi hadis nanya laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Seandainya tidak akan memberatkan bagi umatku, kata Kanjeng Rasul, maka yakin aku akan memerintahkan umatku untuk bersiwak. Nah, lamun teu bakal riweuh mah, lamun teu bakal repot mah, umat
Islam teh sadayana bakal diwajibkeun melakukan siwak, melakukan gosok gigi lamun zaman ayeuna mah. Ngan pasti bakal riweuh, tidak semua orang mampu untuk membeli siwakna, tidak semua orang punya waktu untuk memberi siwakna dan sebagainya, sehingga hanya disunatkeun dalam Islam. Jika tidak akan membuat kesukaran mah Nabi akan memerintahkan, akan diwajibkan bagi seluruh umat Nabi Muhammad gitunya. Ia sebagai tanda bahwa Nabi Muhammad mah sebelum melakukan sesuatu teh memikirkan dulu umatnya. Jadi dirinya itu tidak dijadikan patokan, tidak dijadikan standar bahwa umat lagi akan sama baik pola hidup maupun keadaannya dengan beliau gitu. Sebab kuring kieu umat kuring mah cantang tuh. Nah, ini adalah salah satu uswatun hasanah pikeun urang. Salah satu contoh Kanjeng Nabi kan gitu. Melakukan sesuatu yang dipikirkan umatku bakal mampu henteu. Umatku akan merasa sukar, sulit tidak dengan melakukan ini. Gampang tapi pikir saya pribadi, tapi kan umat gue berbeda keadaan. Nah, kan Nabi mah ngemut sejauh itu saking sayang ka urang. Berbeda jeung urang. Urang mah yang penting urang enak, urang senang, urang nikmatkeun batur mah kumaha engke. Nah, Nabi mah enggak seperti itu ya. Nah, kemudian anu disunatkeun oge ialah famad madatun wantin syakun. Ya. Disunatkeun kekemu jeung istinsyak, nyingsreuk. Istinsyak teh nyingsreuk cai kana hidung. Tapi entong diisrap non teh ditarik napas mah tuh itu membahayakan nanti karena paru-paru bahayanya. Jadi ieu nyingsreuk, diingsreukeun supaya cai teh lebat kana hidung nanti dibuang. Nah, ieu mah kekemu jeung nyingsreuk mah ieu teh dua perbuatan anu urutan sunatna disatukeun. Jadi disunatkeun teh famadmadun fantisyakun, kekemu heula teras nyingsreuk. Jam'uhuma bisalasi gurufin. Jadi dikumpulkan 3 kali. Jadi prosesnya sanes kieu kekemu heula. Bukan. Nya kekemu heula 3 kali, udah kekemu 3 kali baru nyingsreuk 3 kali, bukan. Tapi satu balikannya itu kekemu jeung nyingsreuk. Jadi kieu. Sunatnya ngambil air, terus ambil ka dieu. Terus dibuang gitu. Jadi 1 kali ambil air teh itu teh untuk sakali kekemu jeung sakali nyingsreuk, eta sakali. Beres gitu, ngambil deui air, kekemu jeung nyingsreuk. Ngambil deui air, kekemu jeung nyingsreuk. Tah jadi 3 kali eta sunatna. Kumaha upami sakali? Biasa wae, tetapi tentu saja upami sakali teu kenging ganjaran sunat lebar gitunya dilakukan tapi tidak mendapatkan pahala sunat, mending dilakukan secara sempurna 3 kali dan itu mendapatkan pahala sunat gitunya. Kemudian saatos eta nembe ngumbah rarai gitunya. Kemudian pasunatan anu salajengna yaeni wamas hukul lirosin, ngusap setiap sirah lil itibai, ieu juga karena hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapertos kitu nya.
Oh, tadi kelewatnya. Kelewat hadis dari Humaydi kalawan sanad anu bagus tentang siwak juga. Saur Kanjeng Nabi, rokatani bisiwakin afdolu min sab'ina rokatan bila siwakin. 2 rakaat sholat sunat atau napi sholat biasa, sholat sunat 2 rakaat tapi dengan sebelum sholat teh disiwak heula itu lebih afdol, itu lebih sempurna, lebih afdol, lebih utama min sab'ina rakaatan daripada melaksanakan sholat 70 rakaat bila siwakin, tetapi tidak disiwak heula. Ieu sakingku ageng ganjarana disiwak. Gitunya. 2 rakaat berbanding 70. Itu kebaikanana loh. Jadi 70 rakaat kabayangnya urang taraweh oge urang teh kan 20 rakaat sekitar 1 jam. Ieu 70 rakaat loh. 70 rakaat tapi tanpa disiwak itu lebih baik 2 rakaat dengan siwak daripada nu 70 tadi. Ieu saking kunaonna, saking ku hebat ganjaran bagi orang yang bersiwak. Malahan untuk siwak oge upami aya jalmi sakarat, upami aya jalmi bade ngantunkeun, ku urang sunat disiwakeun. Eta teh salah satu fadilahna teh yushilu khurujar ruh. Kange ngagampilkeun salah satu fadilahna ngagampilkeun kaluarna arwah, kaluarna ruh tina jasadna. Jadi upami aya nu jalmi sakarat, hese maot kitunya. Kan kagak gayong karunya, maka sunat disiwak. Ku urang disiwakeun. Jadi anu lain nalkinan la ilaha illallah, la ilaha illallah, urang nyiwakan. Atanapi sambil nalkinan urang disiwakeun dinu eta teh sakarat teh. Tah, saur Kanjeng Nabi dina hadis sahih eta teh innahu yushilu hurujar ruh. Eta teh tiasa ngagampilkeun karena kaluarna ruh tina badan jalmi anu sakarat. Karena awatos kitunya. Kemudian tadi kalangkung saatos dina ngaos bismillah teh disunatkeun satu acan bismillah urang ngaos ta'awud heula, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nama bismillah. Kemudian dina saparatos maca bismillah maka disunatkeun maca asyhadatani walhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Janten aya para ulama anu nyunatkeun pembacaan ieu teh di awal. Janten satu acan bismillah, satu acan wudunya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Nah, baru nyuci tangan. Tapi bacaan ieu mah aya oge para ulama nyunatkeun ke pembacaan di akhir. Setelah beres wudu nembe ngangkat tangan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura wal islama nura. Gitu. Jadi tiasa membaca di awal, tiasa membaca di akhir. Eta jika ada yang baca seperti itu jangan disalahkan karena memang di ilmu fikih mah kan ilmu yang sangat luas, ilmu yang sangat fleksibel. Jadi henteu kaku gitu. Berbagai pendapat ada di situ, yang penting kita melakukannya sesuai syariat
ada orang yang mempertanggungjawabkan, ada ulama yang mempertanggungjawabkan praktek seperti itu. Gitunya. Kemudian ngusap sadayana sirah. Jantan sakumaha anu tadi herangnya. Wah, herang backgroundan. Ianya background tuh. Jadi sakumaha anu kamari dina wajibna teh dina fardu wudu ngusap sirah saeutik atanapi ngusap rambut anu aya dina daerah sirah saeutik samar minimal gitunya. Nah, akan tetapi sunat nama dikumbah diusap sadayana. Jadi si aya teh dikiekeun. Si tangan ka dieu dikieut diusap sadayana kemudian dibalikeun. Teras nyanak eta cai deui digitukeun deui sampai 3 kali. Gitu. Eta dina ngusap sirah gitunya. Kemudian sunat oge wa mashu kullil udunaini. Ngusap 2 cepil. 2 celi. Eta hukumna sunat. Gitunya 3 kali. Nah, dulu kita nuju ngaos dinia dalam praktek wudu kita sering mempraktekan. Tetapi saatos ageng seueur jalmi anu langki ngusap ceuli. Duka kusabab tahu bahwa ngusap ceuli teh hukumna teh sunat nya. Duka kumaha gitu. Jika itu yang terjadi, maka jangan sampai termasuk ke golongan orang yang masuk kriteria orang berilmu akan tetapi kualitas ibadahnya menurun. Jangan sampai masuk ke golongan situ. Karena apa? Itu berbahaya. Karena seharusnya orang berilmu itu kualitas ibadahnya makin bertambah, bukan menurun. Banyak orang sebelum tahu bahwa membaca surat dalam sholat teh sunat, orang selalu membaca amin. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung baca surat. Tetapi setelah tahu bahwa ternyata membaca surat dina sholat itu hukumnya teh sunat, akhirnya banyak orang yang meninggalkan. Berarti secara kualitas lebih bagus kena jalmi eta teh bodoh daripada jalmi eta teh pinter, karena dengan kepintarannya mengurangi kadar ibadahna, kan eta berbahaya. Begitupun dengan wudu. Sebelum orang itu tahu bahwa ngusap ceuli teh hukumna sunat, orang eta teh tiba heula ngusap ceuli we, saat ngusap sirah ngusap ceuli, terus ngusap ceuli, neme karena sampean. Tetapi karena manehna ngaji, kemudian hasil tina ngaji teh, oh ternyata geningan ngusap ceuli teh hukumna sunat, akhirnya ngadon ditinggalkeun pas sunat teh eta berbahaya. Mudah-mudahan kita tidak seperti itu, karena niat kita mencari ilmu itu untuk menambah wawasan dan menambah amal, menambah pengetahuan dan amal. Percuma lamun hanya menambah wawasan hungkul mah. Menambah ilmu itu harus dibarengan, harus seiring dengan penambahan amal. Percuma ilmu nambah, ari amal anggar rasa kitu-kitu. Malahan mah itu akan dituntut nanti di akhirat bahwa amal nanti ilmumu kenapa tidak diamalkan, itu bahayana. Lamun anu dihisab depan anu berarti orang yang berilmu dan orang yang punya harta. Karena apa? Orang yang punya harta akan ditanya dari mana, dengan jalan apa, dan dikemanakan. 3 pertanyaan kan.
Dari mana engkau mendapatkan harta itu, kemudian dengan cara kumaha engkau mendapatkannya, apakah dengan cara halal atau dengan cara haram. Kemudian kemana engkau mempergunakannya, kan tilu. Nah, bagi orang yang berilmu, pertanyaan T2. Pertanyaan T2. Pertama tentang ilmuna, kedua tentang amalna. Lamun tidak seiring antara ilmu dan amalna, maka ya wah berat siksaanana. Karena orang tidak melakukan karena kebodohannya, dosanya satu. Dia disiksa karena kebodohannya. Tapi orang yang melakukan karena dia tahu, ya disiksa karena dua. Jadi disiksa karena melakukannya, jeung karena ilmunya tidak diamalkan. Kan bahaya. Makanya mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala di hal seperti itu. Gitunya. Pasunatan teh yakni ngusap ceuli. Tah. Carana kumaha? Carana gampil. Saatos kena cai ujung telunjuk ieu teh di nu ieuna. Nah, punten. Nah, kieu nya baru ieu tangan jempol ieu ngusap ka luhur. Sakali deui. Nah. Nah. Gitu. Usap 3 kali bareng. Gitunya. Kemudian disunatkeun selanjutnya teh wadal ku a'doin, ngosok-ngosok anggota wudu. Contoh, misalkan panangan, saat gitu teh, kosok-kosok. Kosok-kosok. Disunatkeun dal ku a'doin, ngosok-ngosok anggota wudu. Wahwa ari ngosok-ngosok anggota wudu teh imrarul yadi, eta ngabulak-balikeun leungeun alaiha luhureun anggota wudu. Akiba mula kotiha sabada ngeunaan eta anggota wudu lil mai kana cai. Jadi digosok-gosok. Juga digosok-gosok. Gosok-gosok. Gosok-gosok. Gitunya. Kemudian watahlilu lahyatin kasatin, jeung sunat pikeun jalmi anu wudu teh nyela-nyela janggot anu kandel. Nah, misalkan janggot atau sudu gitunya tos ngosok-ngosok, kemudian si janggot nah di sela-sela di kitu dah. Upami janggota kandel, upami janggota ipis mah orang Indonesia rata-rata ipis. 3 lemar, jika asep di dia kan 3 lemar gitu nya. Eta mah teh kedah di sela-sela. Entong duit ka 3 lemar kayak kieu. Kedah gitu nya. Ari ngan 3 lemar jika orang Indonesia mah. Lamun juga orang Arab, orang Turki gitu nya kan brewok. Nah, eta sunat pikituan, kemudian diselah. Gituan, selah. Gituan, bisa. Jadi di selah-selah di gitu kan. Ieu teh dengan maksud supados air teh menyerap secara sempurna. Tapi disunat. Ya. Kemudian sunat oge wa takhlilul asabi. Nyela-nyela panangan. Wudu kita panangan. Nah, selana eta sunat. Kan eta teh sakumaha praktek ieu gini nya, praktek mencuci tangan menurut ilmu kedokteran atau napi pemih aya hand sanitizer gini. Gininya kieu keras kieu ginian. Jadi dengan maksud bahwa
jangan sampai ada yang terlewat dari anggota wudhu itu. Maka secara supados sempurna itu disusul dengan pasunatan wudhu. Salah satunya nyela ramo itunya. Kemudian pasunatan wudhu oge ialah wa itolatul ghurrati. Jeung disunatkeun ka jalmi anu wudhu teh manjangkeun naonnya manjangkeun itu ghurrati teh biayag salah ku gambaran ku saperti yen ngumbah si jalma teh ma'al wajhi sarta ngumbah beungeut teh muqaddama rosihi kana beulah hareup tina sirahna wa udunaihi jeung dua ceulikna wa sofhatai unukihi jeung dua lepit beheungna si jalma. Manjangkeun naonnya ga itolatul ghurrati seperti ngumbah raja tadi. Oh iya, jadi ngumbah wajah teh disunatkeun di daerah anu panjang jadi ti luhur ka handap ka dieu. Bisi aya anu di tengah. Nah, jadi sanes kieu ngumbah sasigitukeun tapi sia teh ti dieu. Nah. Atapi sanes ti dieu dikadiekeun sanes. Sanes. Anu paling seueur lepat nyari nyanak cai. Jadi dipuceratkeun teh di tengah. Begitukeun sanes di tengah, tapi cai teh cara kaluhur. Nah, ka dieu. Itu cai teh ti luhur. Gitunya. Kemudian disunatkeun oge watasli sukulin. Nilu kali ngumbah dina setiap anggota. Nah, kemudian disunatkeun oge malire ba'dul adnaini rijlaini pada syaqaini. Disunatkeun oge wudu teh malik ka kiblat. Jantan sunat malik ka kiblat. Karena wudu teh salah satu ibadah anu naon masuk karena kategori ibadah anu sangat penting karena gerbangna salat teh itu teh wudu gitu. Ari dina salat mah eta hukumna wajib malik ka kiblat, ari wudu mah hukumna sunat. Kemudian wasyatrul aurati jeung naon nutupan orat. Jangan karena ieu mah ada wudu ieu urang teh sambil telanjang atanapi sambil pakai selempah hungkul tah eta lebar makruh malahan mah. Tetap pikeun orang yang mau berwudu itu disunatkan menutup aurat. Tentu saja auratna bukan aurat di luar anggota wudu. Pikeun perempuan kan susah. Seluruh badannya aurat. Ieu kumaha rarai jeung ieu teu kawasum aya teu kabuka mah. Dalam artian aurat di sini ialah menutupi aurat lamun disebutna teh aya aurat mughaladhah, aya aurat mukhafafah dalam mazhab imam yang lain mah. Artinya aurat yang sangat urgen. Bukan aurat dalam artian umum dalam ibadah, tapi aurat yang sangat urgen. Jadi upami istri mah meureun
tipi nareup harus katutupan kahanap komo pawi pameget hanap kudu ditutupan di sarung tapi di anu gitunya. Jangan sampai orat ka mana engkau wudu tapi telanjang, jangan sampai seperti itu. Kemudian sunat oge perlu dicatat ialah watayamunun jeung sunat ngaheulakeun anu katuhu. Ngawasuh panangan penuh katuhu heula. Ngawasuh sampean anu katuhu heula sunatna nya watayamun margi li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbut tayammuna fi tatahhurihi. Jadi Kanjeng Nabi sangat menyukai mayunkeun sesuatu, mayunkeun anu katuhu, mayunkeun anu kanan, mengedepankan anggota yang kanan dalam melaksanakan ibadah wudu. Itunya ini sangat penting. Kemudian disunatkeun dina wudu teh wawilaun jeung disunatkeun tuluy-tuluy. Hartosna kumaha? Hartosna tiasa wae wudu mah kan anu diwajibkeun kamari ku kang diawas tertib, teu diwajibkeun mualah, teu diwajibkeun tuluy-tuluy. Akan tetapi hukumna sunat lamun tuluy. Hartosna kumaha? Dari mulai membasuh anggota pertama sambil niat ngumbah wajah, kemudian disambung kana panangan, kemudian ngusap sirah, kemudian pas sunatanana ngusap ceuli, kemudian ngawasuh sampean. Itu teh dilaksanakan secara kontinu berurutan. Berurutan mah wajib eta mah tertib. Ari kontinu mah jadi tidak ada jeda antara perbuatan yang pertama, kedua, ketiga dan keempat. Eta hukumna sunat. Berarti bisa saja orang melaksanakan wudu teu mualat, bisa. Misalkan di kobong ngawasuh wajah, ka masjid ngawasuh panangan, ka tempat yang lain biasa bersambung gitu. Akan tetapi selama orang tersebut tidak melakukan perbuatan lain, perbuatan lain teh untuk maca teu maca Quran heula atau naon heula kan wuduna ge can beres gitu. Dalam arti wudu itu belum dimasukkan kategori wudu secara sempurna jika telah dilakukan secara sempurna. Mun kayak sapotong mah can wudu teh seperti orang berhadas kene, masih kene haram melakukan sesuatu. Gitunya. Jadi sunat wawilaun jeung tuluy-tuluy. Kemudian disunatkeun oge wa ta'ahud jeung ngarumatkeun. Disunatkeun ge wa tarkut takallum wa tarkut takallum. Disunatkan oge bagi orang berwudu itu henteu ngobrol, tidak berbicara kecuali ngadoa. Jadi kan bisi gitu sambil wudu teh ngobrol, bro. Tadi ka mana wae? Ya orang itu teh katingali. Oh, sambil wudu. Nah, janganlah. Gitunya bila hajatin bi ghairi dzikrin. Kalau teu ada keperluan dan di luar dzikir. Gitunya. Akan tetapi walayukrahu salamun alaihi, lamun membaca salamat teu naon. Misalkan kieu, urang keur wudu, assalamualaikum. Wah, urang teh naon waalaikumsalam warahmatullahi. Teu naon eta mah gitu. Tetapi selain dari itu mah, maka janganlah. Kita jangan ngobrol, jangan berbicara selain membaca doa, lamun urang nuju wudu. Kemudian watarkutan shipin disunatkeun oge urang teh ulah dianduk, ulah ngagaringkeun anggota wudu, caina ku serbet, ku elap, ku anduk, ku sarung, ku naon we. Bila udrin lamun teu aya udur, kecuali lamun aya udur, misalkan aya udur teh kumaha? Lamun
digaringkeun teh misalkan bakal ada sesuatu, bakal aya mamala, punya akibat gitu. Karena lil ittibai karena anut ka Kanjeng Nabi. Jika Kanjeng Nabi kitu setiap habis wudu teu dielap bekas anggota wuduna teh teu dielap ku anduk, ku serbet, ku tisu gitu, ku sapu tangan henteu kitu nya. Kemudian wasyahadatani akibahu jeung disunatkeun maca syahadat tadi. Maca syahadat tina saparantos wudu kitunya dengan madhab ka kiblat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. 5 rawa Muslimun an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Man tawad doa saur Kanjeng Nabi dina hadisna faqala asyhadu an la ilaha illallah ila akhiri futihat lahu abwabul jannah ats-tsamaniyah yadkhulu min ayyuha min ayyiha syaa gitunya. Jadi saur Kanjeng Nabi sahajalmi wudu kemudian maca 2 kalimat syahadat maka futihat lahu abwabul jannah ats-tsamaniyah bakal dibukakeun pantos surga anu 8 yadkhulu min ayyiha syaa maka dipersilahkeun bagi orang anu wudu eta anu membaca syahadat 2 kali teh masuk ke dalam surga melalui pintu manapun. Kacida pisannya bingah jalmi anu sapertos kitu kitunya. Nah, malihan mah dina hadis riwayat Imam Tirmidzi namihan dengan bacaan Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. Diriwayatkeun oge ku Imam Hakim sareng ngasoehkeun Imam Hakim. Janten saat maca syahadat teh asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirin. Kitunya. Nah, kitu tah beres roes pasunatan wudu. Jadi insya Allah nanti besok kita akan membahas syarat sah wudu. Artinya apa? Artinya syarat-syarat yang harus terpenuhi lamun wudu urang hoyong sah. Jadi ada perbedaan antara rukun, syarat, pasunatan, mubtilat. Gitunya. Kamari rukun atos, ayeuna pasunatan atos. Nah, insya Allah besok malam Sabtu besok, 1 minggu kemudian kita akan membahas syarat sah wudu. Mudah-mudahan kita semua oleh Allah Subhanahu wa taala senantiasa diberikan kesehatan. Nu penting masalah rehat sadayana. Gitunya siapapun baik anu tebih, baik anu caket, baik para ustad gitunya anu ngaulang atarapi sadayana anu ngaraos oge sadayana sing dipasihan kesehatan eta yang paling penting. Nah, sebelum ditutup apakah ada pertanyaan? Iya Kak. Sok mangga. Iya Kak, upami terkait tadi menggosok. Upami jalmi Kak, aya dakian misalkan. Eta teh tiasa kaeta nguduna kirang bersih atau napi teh nya Kak. Misalkan wudu mah sering Kak. Tapi di kakina teh sok aya dakian gitu. Di bagian sok wuduna teh. Nah, eta kumaha Kak? Kayak ulangi kira Janten kieu Kak, upami misalkan daki dina sampean misalkan teh jadi acuan wuduna bersih atau napi henteu teu sih Kak. Misalkan teh jalmi teh sering tapi anggar aya dakian gitu Kak, gitu tah. Oh, gitu. Jadi gini. Kamari dina parduna wudu Kakak menjelaskan bahwa masuk ke dalam anu wajib kawasuh teh ialah
salah satu contohnya adalah kotoran di bawah kuku. Eta kotoran di bawah kuku hartosna pan daki anu di bawah kuku oge eta teh harus kabersihan. Maka lamun aya wudu, jalmi wudu tapi kukuna masih kena aya nu hideungan, maka wayahna eta harus diulangi. Karena itu kuku bagian dalam oge termasuk dalam anggota wudu bagian luar harus kacuci. Nomor kedua, daki teh upami daki namleg komo eta mah bisa menghalangi antalna cai kana kulit. Jadi si daki eta teh sebisa mungkin malahan mah harus dihilangkan sebelum melaksanakan wudhu supaya wudhu tidak kesulitan. Hartosna kumaha? Hartosna salah satu pasunatan dina wudhu teh ngumbah panangan. Maksudnya naon? Sebelum apa-apa hilangkan dulu kotoran. Gitu. Menghilangkan kotoran. Malahan mah bukan hanya itu sebetulnya. Jika ada misalkan bekas tinta atau napi bekas tip atau napi kecelakaan lilin atau napi sisit lauk dina kulit, maka sebelum wudhu itu harus dihilangkan dulu. Karena apa? Karena nanti pas wudhu itu teh si cai teh moal antal karena kulit akan menghalangi air antal karena kulit. Maka itu harus dihilangkan dulu. Dihilangkan air sebelum melaksanakan wudhu. Karena apa? Karena jika sudah masuk ke dalam kaifiat wudhu, maka eta teh aya bahan tidak sempurna. Jadi ongkotos digosok-gosok tapi jika dakian deui gitu. Nah, kecuali memang secara natural seperti itu. Jadi sebetulnya bukan kusabab daki, eta memang caina rada kieu. Jadi pas dikitu teh jiga seolah-olah cai teh rada koneng misalkan, teu naon. Tapi karena memang buluna sangat lebat, jadi seolah-olah si air teh katingali jiga daki padahal mah bulu teu naon eta mah gitu. Nah, akan tetapi pikeun sadayana jalmi anu wudu itu disunatkeun sebelum melaksanakan wudu teh menghilangkan rereged heula tina anggota wudu, menghilangkan kotoran, apapun kotoran itu seperti yang saya sebutkan tadi, terutama kotoran-kotoran yang dapat menghalangi air kepada kulit, maka hilangkan heula. Tilas tip tilas tinta, cat, pelitur, naon gitu. Eta harus dihilangkeun heula. Kan mun urang tilas tos ngacet pan teh sok eta tadi terpentenan heula urang teh. Tos beres sampai sabunan tos teu aya bersih namanya urang wudu gitu. Jadi itu ritual pasunatan sebelum wudu seharusnya. Aya perterusan sanes? Ya di chat aya, Kak. Hah? Di chat aya. Kobi bacakeun, Kak. Kanurul kenging teh hoyong dipraktekeun kumacara wudu anu leres tingawitan dugi karengse. Abdi tadi nembe terang cara ngawas surara geuning di luhur heula nempel. Oh iya. Insyaallah. Ieu orang sami-sami diajar we nya. Kieu ya, bismillahirrahmanirrahim. Pertama, bismillah heula. Bismillah, kemudian ngumbah panangan. Ieu teh tentu saja ieu teh saatos sadayana dibersihkan ya. Jadi sateu acan bersih mah ulah waka mulai wudu. Bentar. Kakak dulu pertama ieu praktek wudu teh kamu dari Buya menuju kakak madrasah diniyah kelas berapa ya? Lupa lagi. Kan Buya mah apik ginian. Dietakeun. Mudah-mudahan katinggal sadayananya. Mudah-mudahan upami langkung eta mah upami dina pertemuan
sanes virtual, tapi mudah-mudahan IG tidak mengurangi lah karena kualitas prakteknya. Yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rasna teh Allahumma ja'alni min ananda alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura wal islama nura. Kemudian namanya nyanak caina ku hiji. Nyanak cai ku hiji kekemu kali ieu kekemu ieu dilebetkeun kana ieu nying sreuk jadi barang. Terus ieu dipikeun dikitukeun. Nyanak deui jadi tekedah kedua, lamun kedua eta teh akan kesulitan masukkeun cai kae kekemu sareng kana jadi nyanak caina mending ku hiji kekemu jadi ieu kekemu lebet ka dieu ongkoh tadi ning sreuk ongkoh nying sreukna tong juga nu hobi disedot tong asal nying sreuk sina cai kalebet ka dieu sekitar ieu tong duy kanjarang kalebet entong anu terusna ieu kekemu ngahilangkeun naon teh rereged anu aya sisa makanan dan sebagainya dia mulut ieu kotoran dina hidung jadi dikemu-kemu ya dikeluarkeun terus ieu di sikregeuna di ieu di peureut di luhur dikitu gitu sampai 3 kali. Terus tadi teh kalangkungnya bagian dari siwak teh disunatkeun oge nyenghil apalagi komitos mamatkeun. Jadi berarti lamun secara sempurna mah ngosok gigi mah sempurna insyaallah. Jadi pemaksudanana nyenghil udah ada di situ, kemudian nyiwakna sudah ada, kemudian memakai odol menghilangkan baunya ada gitu. Jadi sempurna upami naon ngosok gigi mah gitu. Tapi lamun ngosok gigi itu banyak orang yang akan termasuk karena pasukannya Nabi. Akan tetapi banyak ulama juga menyatakan bahwa seandainya zaman dulu sudah ada sikat gigi dan odol, pasti Nabi akan melakukan itu. Seandainya katanya. Sehingga melakukan ngosok gigi itu sama dengan siwak. Banyak ulama menyatakan demikian. Kita hormati itu. Itu kemudian selanjutnya saat kekemu, jadi iya teh kan tangan itu sebetulnya anggota wudhu. Tangan teh anggota wudhu loh. Akan tetapi ku urang beuti anggo nyiuk. Lamun urang henteu niat bahwa ieu panangan teh sebagai panyiuk, maka urang teh wuduna teh teu sah. Naon margina? Pan panangan urang teh anggota wudhu. Kemudian di anggo nyanak caina cai saeutik karena sirah karena wajah, maka itu mustamal, margi anggota wudhu. Nah, sehingga para ulama nyebatkeun si panangan eta teh untuk siukan anu nyiuk ka dieu eta teh dianggo niat naon? Ieu teh panyiuk. Niatna panyiuk. Akan tetapi lamun urang aya panyiuk di kitu urang teu ngagaduhan nilai kasunatan. Aya panyiuk dikitukeun teu sunat. Sunatna tetap panangan. Berarti Kanjeng Nabi melakukan itu. Zaman Kanjeng Nabi ge aya model centong gitu teh ada, akan tetapi Nabi tetap memakai tangan. Nah, sehingga para ulama bahwa tangan itu diniatkan sebagai panyiuk. Gitu. Jadi manjurna dari atas. Nah, karena ieu sanes ngusap sehingga si air itu harus ngocor ke handap karena goslu teh ya, bukan masuk. Harus ngocor ke handap baru kita mengarahkan. Gitu. Jadi ieu tadi dibanjurkeun. Jadi dibanjurkeun ka dieu. Kemudian kurang dikitukeun. Nah, dikitukeun ka tengahna. Gitu. Nah, baru kurang ngosok-ngosok. Nu janggotan dikiekeun, kemudian
Nah, gitu. Kedua, nah, katilu, nah, gitu. Tilu kali. Jika tidak sempurna anu satu kali, maka anu kedua kali tadi masih kena hidung hiji. Hartosna kumaha? Dihitung sempurna sakali teh lamun seluruh area anu wajib kakumbah, eta teh kakumbah, maka dietang hiji. Tetapi lamun sanajan lebih dari satu kali, tapi henteu kakumbah sadayana wae, maka eta belum satu-satu acan. Misalkan kieu, urang teh kumbah sakieu, apa teh? Ieu kakumbah hungkul, ieu henteu misalkan. Maka kumbah deui, apa teh ieu henteu keneh. Tetep belum satu. Jadi dihitung satu teh lamun secara sempurna, lamun atau sampurna sadayana hiji. Walaupun bukti ngalakukeunana terus 4 kali misalkan, tapi pas kumbahan ka-4 namanya sempurna seluruhna, baru itu dihitung satu. Jadi hitungan satu itu lamun atos kakumbah sadayana. Sunatna 3 kali. Oh, aslinya. Lebih dari 3 kali lamun sempurna hukumna makruh. Kemudian panangan. Panangan ge sami. Panangan air kieu tuh. Jadi si air teh ngocor ka dieu. Tuh. Si panangan ieu ka dieu. Nah. Nah. Tuh. Jadi kieu. Ieu tah, ieu kieu tah. Ieu si air terus duwi ka dieu baru berbalik kemudian nah. Tuh, ka dieu. Tah, sama kitu ge. Sunatna 3 kali 3 kali. 3 kalina tangan kanan heula 3 kali. Terus tangan kanan 3 kali, namanya tangan 3 kali. Tong juga tangan ieu sakali 1, bukan. Jadi 3 kali 3 kali. Gitu. Nah, upami sirah, ngusap sirah, ieu mah tadi teh ada kitu. Nah, kitunya nyenak deui cai, kitukeun, kitu deui nyenak deui cai, kitukeun. Jaga deui keras nyenak deui cai. Ieuna punten tah ieu kitu tah. Ieu namanya kitu. Nyenak deui cai, ieu ka dieu heula, ti luhur heula tah. Ka dieu kitu, 2, nyenak deui cai sami kitu. Jadi dari atas dulu gitu. Kemudian nembe ngawasu sampean. Ngawasu sampean ge sami. Sunatna punten ieu heula tah, ti luhur. Jadi ngosok-ngosok sanes ti dieu, tapi ti dieu dari ujung heula ngumbah teh. Ngocor cai teh ngumbah ujung heula. Gitu. Nah, ada yang paling unik yakni Rasulullah SAW pernah melewati sebuah makam di mana terdengar dari makam itu teh si penghuni itu teh lagi disiksa. Lalu Kanjeng Nabi menyempatkan berdoa di atas makam itu dan menyimpan pelepah kurma yang masih basah. Kemudian para sahabat bertanya, "Ya Rasul, siapakah orang tersebut sehingga engkau menyempatkan waktu untuk berdoa?" Rasul menjelaskan bahwa tahukah kamu siapa yang di dalam sana? Kata Rasul, dia adalah ahli sholat. Dia adalah ahli sholat, akan tetapi percuma sholatnya tidak sah. Karena apa? Karena wudhunya itu selalu terlewat tulang belakang kakinya. Dalam artian keuneng cek bahasa ayeuna mah. Puntennya sekedap kieu. Nah, banyak jadi anu ieu teh kedah dicuci tah. Ieu keuneng teh tah. Keuneng teh ieu keuneng. Kita keuneng. Jadi lamun ieu dibanjur, kalau ini dibanjur biasana ieu teh bagian belakang teu kawasuh. Jadi jika di dieu mun tidak dibanjur teh kan jika sempurna padahal pas ditinggali ke belakang, ke kaki ke bagian belakang pasti masih keneh garing. Nah, sehingga ieu teh urang upami ngawasu sampean teh kedah diangkat, margi ieu teh kedah kacuci. Jadi dalam riwayat yang tadi Rasul menceritakan bahwa orang tersebut
itu tidak sempurna melaksanakan wudunya, terutama di bagian keneungna sok kakantun wae. Tapi menjadi dalam ilmu fikih digarisbawahi bahwa ternyata banyak anu disiksa ternyata banyak yang ahli ibadah juga karena ibadahnya tidak memakai ilmu. Oleh karena itu, maka diwajibkanlah bagi setiap individu untuk mencari ilmu disebabkan karena itu salah satunya. Tah pakai kitunya bilih partosan deui upami langkung jelas nama insya Allah pada kesempatan yang lain jika kita bertemu secara tatap muka supaya lebih jelas. Ada pertanyaan yang lain, mudah-mudahan penanya bisa puas walaupun kakak bukan alat pemuas ya. Sok sadeui upami teu aya nu naroskeun kumargi 7:30 kita sudahi saja dulu pengajian kita kali ini. Insya Allah mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan kepada kita supaya kita bisa bertemu kembali pada malam Sabtu yang akan datang. Sebelum pengajian yang ditutup, sebagaimana biasa kita membaca kifarat majlis dulu 3 kali. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, terutama di majlis ini, bila dalam majlis ini ada perbuatan dosa yang tidak kita sadari. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bishawab.